Bismillahirrahmanirrahim. Wa afdolul asma'i sarang ari pangutamana pirang-pirang ngaran Abdullahi eta Abdullah, wa Abdurrahmani sarang Abdurrahman. Walayukruhu sarang henteu dimakruhkeun naon ismu nabiyin ngaran nabi au malakin atawa malaikat, balja'a balik ta datang fitas miati dina ngangaranan bi Muhammadin kalawan ngaran Muhammad teh naon fadoilu aliyatun pirang-pirang kautamaan anu luhur. Wayahrumu sareng haram naon atas miatu ngangaranan bi malikil muluki kalawan aran malikil muluk raja tina raja. Wa qadil kudoti jeng kalawan ngaran qadil kudot. Wa hakimil hukami jeng kalawan ngaran hakimil hukam. Wa kada sareng eta nya kitu deui abdun nabiyyi ari ngaran abdun nabi, wa jarullahi jeung jarullah abidna nabi, jarullah tatangga Allah. Wa takani jeung haram nyieun kunyah atawa ngaran landian bi Abil Qasimi kalawan Abil Qasim, bapana Qasim. Wa sunnah jeung disunatkeun naon ayah liko yen nyukuran si eman rosahu kana sirah budakna itu si eman teh walau unsa jeung sanajan anak awewe pisabi'i dina poean katujuh. Wa yata sodako jeung nyieun sodako si eman bizinatihi kalawan saberat na timbangan buukna itu si eman dahaban kana emas au fidatan atawa kana perak. Wa ayu adzina jeng yen ngaadzanan si eman, wa yaqra'a jeng yen maca si eman suratal ikhlasi kana surah al-ikhlas, wa ayata jeng kana ayat inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ayat inni u'idzuha, inni tuna kami u'idzu nyuhun ke bangsa kami haka itu anu dilahirkan bika kagusti wa dzurriyyatah jeung dzurriyahna itu anu dilahirkan minasyaitonir rajim tina setan anu birajam bitani si domiri kalawan diibu anaskan domirna make haknya lain u'idzuhu walau fi dzakari jeung sanajan di anak lalaki. Jadi rek anak lalaki rek anak awewe ge anger inni u'idzuha henteu jadi u'idzuhu bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Diharewoskeun eta teh walau fi dzakari fi udzunihi dina celina itu orok al-yumna anu katuhu wa yuqamu jeung dikumatan naon fil yusra dina celi bola kenca akibal wadi dina sabada lahirna. Wa ayyuhannika jeung yen naon wa ayyuhannika jeung yen ngolesan hu kaitu orok teh sarojulun lalaki pamroatun tuluy awewe min ahlil khairi ti setengahna ahli hade bitamarin kalawan korma ku ajengan mun diurang nya pahuluwin maka tuluy kunu amis lam tamasak anu henteu keunahu kana itu hulu teh naon anaruseuna hina yuladu dina nalika dilahirkeunana. Wa yuqra'u jeung yen dibacaan indaha di deketan itu awewe wahia bari ari itu awewe teh tatliku eta keur sare ngajuru itu awewe ayat naon ayatul kursi ayat kursi wa inna robakumullah jeung ayat inna robakumullah al ayah nepi ka akhirna ayah wal muawwadzatani atawa wal muawwidzatani jeung dua surah nyaeta al falak jeung annas wal iktsaru jeung sunat ngalobakeun min doa il karbi tina maca doa kabingung.